hadis nomor 48. Bismillahirrahmanirrahim. Adibu awladakum ala salisi khusolin. Adibu kudu adibu kudu ngawarah aranjen kabeh awladakum ke anak-anak maraneh kabeh ala salati hiswalin karena tilu pirang-pirang warna warah budak teh atau nabi ditakdib dilatih karena tilu perkara hiji hubi nabiyikum sing cintaun kakang jeng nabi nabi aranjen kabe cinta nabi wahubi ahli baitihi sanang cinta ka ahli bait nabi wa qiraatil quran katilu sing cinta sing daek maca Qur'an fa inna hamalatal qur'ani saesuna lantaran saesuna ari anu ararapal kana Qur'an nusok larek maca Qur'an eta ka fi zillillahi aya dina iuh-iuh Allah yauma la zilla dina waktu ka aya iuh-iuh dia tetep illa zilluhu kajaba iuh-iuh Allah ma'ambiyahi sarta pirang-pirang Nabi Allah wasfiyahi jin sarta pirang-pirang pilihan Allah rahu kan hadis sadailimi wan aliyin sahur kangjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barudak teh anak-anak teh kudu dilatih kudu diwarah dina tilu perkara hiji kudu cinta Nabi. Cinta Nabi margi dinul Islam agama Islam dicanda ku kanjeng Nabi. Al-Qur'an dawuh Allah ku kanjeng Nabi dicandakna. Sadayana iman ka Allah ge terangna ti kanjeng Nabi, maka pertama teh kudu terang heula Nabi sahari Nabi nang sahari kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putra saha urang mana ge? Kita sok langsung di dinazamkeun we Nabi urang sarere Gusti urang sareng eta teh naon supaya hubbi nabiyikum sejarah-sejarahna didugikeun sehingga cinta ka kanjeng Nabi lagu-laguna lagu-lagu seueur lagu-lagu cinta Rasul kumaha eta teh supados eta hubbi nabiyikum ya hadis nomor kedua seueur kanjeng Rasul lahu bi ahli baitihi kudu sing cinta ka ahli bait oge ahli bait oge ulah sakula ka kanjeng Rasul tapi ahli baitna kudu sadayana cinta margi sok aya aya jalmi kitu ka Rasul mah ngagubungan ka Sayyidina Ali ka putra-putrana dendam we dendam ka Ali dendam ka ta eta teh kan jadi teu sae sedengkeun ahli bait Rasul mah putra-putra kanjeng Rasul istri-istrina sadayana eta dijamin ku Qur'an innama yuridullahu yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tathira Allah ta'ala eta ngamaksud yuridullahu Allah ngaresakeun yudhiba ankum ar-rijsa Allah teh bade ngaleungitkeun dosa-dosa ku kotor-kotor teh ahlul bait wa yutahhirukum tathira sing bersih ahli bait Nabi mesti bersih. Tapi tina memihin ayatnya begitu wakorna jadi di zaman jahiliyah keluarga Nabi istri-istri kanjeng Nabi cara lik di bumi jadi gitu ulah abad tinggal jeng zaman para rasek cari cing wakorna fi witi guna atiin Allah sing taat ka Allah taat ka Rasul dirikan sholat puasa eta teh pangna kudu cari cing di imah kudu taat ka Allah eta teh supaya anjeun teh bersih tina kokotor-kokotor innama yuridullahu yudhiba ankum rijsa ahlal bait. Jadi ahlal baitnya dijamin kan, dijamin yutahhirukum tathira dibersihkan ku Allah. Maka aku dicinta ke ahli bait. Cinta kakaknya Nabi ya cinta ke ahli bait. Wa qiraatil Qur'an nomor katilu nomor di latihkan ka barudak teh sing maca Qur'an. Maca Qur'an atau kapan ada sholat teh ngawas Qur'an
fatihahna suratna. Aya rukun salat anu kauli, rukun kauli eta wajib sareng makhorijna tajuna kudu bener. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah. Itu teh bak Qur'an, itu teh sanes Qur'an tapi rukun salat. Tah otomatis lamun Qur'anna bener mah insyaallah bacaan salat engke da bener. Da bacaan salat seueur dina Qur'an subhanallah walhamdulillah anta ya Allah akbar sadayana. Eta mesti dua iftitahkeun dina Qur'an. Jadi maca Qur'an lah sing leres. Eta teh kabarudak eta teh. Maka kudu aya pelajaran-pelajaran ikro kabarudak. Oke, dijamin ku kanjeng Rasul fa inna hamalatal Qur'ani fi zillillah. Jalmi-jalmi anu katalalar Qur'an, darek maca Qur'an, eta teh aya fi zillillah, bakal aya dina iuh-iuh Allah. Yauma la zilla illa zilluh, dina waktu pakeuh kiamah panas kacida, panas menterang-menterang. Nu batur bae kapanasan, maka pembaca Al-Qur'an nu halalafal Al-Qur'an dijamin aya dina yuh di Allah. Disarangan ku ma'ambiyai wasfiyah. Disarangan para nabi, para pilihan bil Allah. Jadi itu dasar kalau madrasah diniyah teh eta pelajaran utamana cinta nabi, cinta rasul, baca Qur'an. Eta ieu dina hadis teh adibu auladakum siwarahula. Dilatih heula budak geus eta. Latihan heula. Nomor 50 hadisna dawuhan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ud'ullah." Aranjeun kudu ngadua ka Allah. Wa antum bari aranjeun kabeh tamu inuna. Anu meyakinkeun kabeh bila jabatan kana diijabahna. Wa alamu jeung kudu terang aranjeun kabeh annallaha sesuai Allah taala. Eta la yastajibu moal ngijabah Allah duaan kana doa naon wae min qalbin ghafilin, min qalbin anu timbul tina hate ghafilin anu poho ka Allah, lahin anu poho wae lahin ka Allah, malawu ka Allah. Rawahu kana hadis at-Tirmidzi an Abi Hurairah. Saur Kangjeng Rasul, aranjeun kudu ngadua ka Allah sing daek ngadua. Najan Allah mah teu dipentage pasti mere. Teu dipentage pasti mere, Allah mah Maha Bagger, Raufur Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Tapi ngadua mah wajib sate, jadi ibadahku ngadua. Bari ngadua teh deui ku antum mungkin lebih dijabah, sing yakin doa teh bakal dijabah. Sing yakin bakal dijabah gitu. Ari teu yakin mah itu nggak doa tapi itu yakin di ibadah nggak doa apa itu? Ah mau ijabah itu? Kalau yakin ijabah, sanaos ijabah itu kan ayah sebenar rupi ya tilu rupi ayah nu dipasihan sa anu disebutkan ayah dianggo kifarat dosa ayah dianggo naikkan derajat. Nyala mon masih kena segar dosa masih nangi faratanulah dosa nggak doa ke Allah yakin diijabah. Dengan ijabah nanti aku ngefaratkan dosa. Jadi saya dengan doa ke rumah dosa itu tidak ada-ada. Itu tidak doa mah gitu. Jadi tidak doa itu saya kumpul hayang anu di ucapkan dina esi doa. Tapi hayang itu kifarat ibadah, kifarat dosa, naikkan darah jahatan neme naun disebutkan. Oke, okay, walamu anjen sing yakin annallah ta'ala sibu du'aan min qalbin ghafilin. Allah mau ngijabah lamun hati anjen qalbin ghafilin. Laya sibu du'aan. Allah mau ngijabah du'a lamun hatena ghafil. Makanya nggak du'a, pokoknya nggak Allah. Nggak du'a nanti beberangan nanti berita. Biasa nggak du'a beri. Nuhiridat ya kawiyu ya matin ikhli syarra zalimin. Itu pas sama gorowok ya untuk berbarengan gitu. Hatinya teh kamana karep. Nah itu teh sur Allah teh wa'alamu sih yakin itu mau mali ijabah. Laya sejibun wa'an min kolbin ghafilin itu mah. Itu jadi kursing eling atau maka
wiridan teh ngaduana teh simbari eling ya qawiyyu ya matin ikfi syarr zalimin ya Allah nu maha kuat tolak ikfi syarr zalim goreng ngajam-jam zalim ya amanal khaifin Allah nu masihan keamanan nu kajam masih najina mimman nakhaf salamatkeun abdi tina perkara-perkara nu abdi sieun bari sing yakin bade diijabah bari hatena godo eling ka Allah na lamun teu eling mah kitu ta waktu mulai ijabah nyuhunkeun naon wae ka Allah ngadua naon wae ka Allah kahiji sing yakin bade diijabah kadua timbul tina hate anu eling ka Allah na ulah bohong kitu ulah bari malaweung ngadua teh aduana dua geus biasa we wiridan teu asa ngadua teu padamo sina kedua. Mudah-mudahan manfaat barokah. Terus langkung jam 10. Wallahu a'lam. Rabbil fa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqiha lana wa qarabatil lana fi dinina. Tawassalna bita'allumi. Tawassalna bita'alimi. Antar sultan al-wasi'ah. Wa antar sultan al-amanah. Subhanallah.